mudah-mudahan silaturahmi anu ayan dilaksanakan kusin kuring sanggaran rengan teh sehingga jadikan silaturahmi anu hakiki anu tangtosna sanes-sanes syukur di alam dunia tapi mudah-mudahan duikin ka yaumul kiamah. Desa Cemenyan sareng Desa Mekar Saluyu. Mudah-mudahan walaupun teu ageung ge bantosan di Simkuring, mudah-mudahan singa jadikeun bahan kanggo tiasa ngarengsekeun di bumi masing-masing. Oke utamina ulah aya di kejadian. Oke sakateuan tadi Simkuring ngalepas atau nanti mengabantos ka rekan-rekan kepala desa para RW oke sadayana nitip panginten ieu teh kanggo desana per desana 100 paket ya Pak Kades ya. Dan upami desa atau nanti kecamatan Cimenyan aya 8 desa kelurahan berarti 800 paket kanggo Cilengkrang aya 600 paket eta di luar APBD tapi engke pomi aya program dina laraga menyikapi inflasi ke di program melalui dinas terkait insyaallah mulai didistribusikan dina mingon payun